selalu ganteng. Buah apa yang paling buahin? Mas paling ganteng buahin. Meser. Eh, mangga. Ser naon? Amat ih saparaha? Eta mah ribuan. Nya, hiji. Sok. Yuk. Yang celananya. Terus. Cing balik maneh. Nah, cing balik maneh maksudna naon? Eta pulanganna 5.000, kudu mah 10.000 deui. 15. Geus pas pulanganna 5.000. Ari ieu sabaraha ieu? 5.000-an. Nah, pulanganna 5.000 kurang. Heeh, pan dieu teh bieu teh aya 3 di dieu teh geus dibawa meureunan nya. Aduh. Hah, lain adu-adu cik ka dieu ningal bisi di manukan teu ningali. Tah, ieu naon ieu dua. Ieu naon ieu dua. Tuh, itu kacana tuh CCTV-na. Marukan teu apa dek malingnya. Henteu. Geus jadi pas. Jadi pulanganna ieu 5.000. Hayu nuhun atuh. Ka dieu lah, ka dieu lah. Naon deui? Awas ya sakali-kali deui kapanggih di dieu da. Nya moal. Nah, atuh dek maling. Nya moal moal maling moal maling deui. Heuh, najuk geus ka ditu. Hayu nuhun ah. Apa rupa pisan budaknya marukan teu apal sidik keur cicing di dieu teh tuh katingali itu keur ngasupkeun ka nu kantongna. Ah, aya-aya wae euy.